hirup ku Allah, maka eta jalmi bakal diberi hirupna tenang. Anten wihandai jalmi anu hirupna berkah mah di mana diberi hirup ku Gusti Allah teh bakal diberi hirupna teh tenang. Nah aya jalmi nu hirupna teh tenang seueur. Nah jalmi nu pangkat teh tenang seueur jalmi nu pangkat hirupna teh tenang. Nah nu seueur artos seueur hirupna teu tenang seueur jalmi nu seueur artosna hirupna teu tenang. Nah seueur jalmi an ibadahna loba bulak-balik umrohna teu tenang loba jelema nu haban bulak-balik umrohna ibadahna tapi anjeunna ibadahna tapi hirupna teu tenang. Naon sababna? Sabab teu aya kaberkahan dina hirupna. Nah jeung teu aya kaberkahan dina hirupna sabab nu kang nongong ka Gusti Allah. Eta nakibatna mah nu bila urang hoyong berkah dina hirup urang maka urang kena atur kada turut kana aturan ti Gusti Allah maka bakal disebutkeun di pasar kaberkahan ku Gusti Allah. Upami jauh dina aturan ti Gusti Allah maka urang moal dipasihan kaberkahan. Ibu dikersakeun jadi jalmi pinter. Jalmi pinter kade lamun hayang beungha, hayang berkah hirupna. Maka anjeun gaduh ilmu teh kudu nafi'. Naon nafi' teh kudu manfaat ilmuna. Jalmi anu pinter teh tenang, lamun ilmuna manfaat. Ari kamanfaatan ilmu teh lain jang batur. Tapi kamanfaatan ilmu teh jang sorangan. Kade, punten Bu. Kamanfaatan ilmu teh lain jang batur. Tapi kamanfaatan ilmu teh jang sorangan. Jalmi teh masantren, jalmi teh kuliah. Manfaatna ilmuna lain ditinggali eta jelema jadi dosen. Sanes ditinggal eta jalmi jadi kiai ageung sanes. Tapi kamanfaatan ilmu teh di mana kalakuanna teh cocok jeung kayang Gusti Allah, manfaat ilmuna teh. Jadi sebutna nabi teh sanes ku seueurna ilmu. Tapi disebutna nabi teh di mana tajal manfaatna jang dirina sorangan. Di mana manfaat jang dirina sorangan da batur geus bakal nurutan ka urang ningali kana akhlak urang. Mata Kangjeng Rasul manfaatna ilmu duikeun ka uswah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Kanjeng Rasul teh kitu. Tajalmi anu nafi eta hirup